Ceu Nining, aduh, artis tah ieu teh. Nining Maida itu. Tah, ieu teh artis Nining Maida, warga Tasik Selatan ieu penak sareng artisna Nining Maida ieu teh. Ternyata suasana di kampung ini sangat mantap. Kapal juga bisa kelihatan dari sini, dan kalau lagi musim ombak bisa kedengaran ke sini jejeleguran. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channelnya Tasik Selatan. Baiklah warga Tasik Selatan, di episode yang kedua ini kita akan sidak ada emak-emak di sini lagi ngerumpi, dan kita akan melihat sebuah pemandangan yang sangat menakjubkan dari bukit ini. Ternyata sangat indah sekali, dan kita bisa melihat pemandangan di sana. Di depan dari sini ada Pantai Cipatujah, dan kalau lagi musim kemarau cuacanya lagi cerah di pagi hari, kita akan melihat ada lalu lintas kapal dan ombak. Kami nuju pasang gitu laut sok kuping kadenya jelegeranana teh. Kuping laut kidul teh jang jelegur jelegur tuh. Sora cai teras kapal-kapal teh awas rada katingali. Katingal. Pagi-pagi. Upami nuju ka nya teh na teh kieu mah awana. Ya berarti cocok sareng namina Bukit dan Jawa As. Jadi Waras. Ya, Bukit Jawa As. Ini namanya Bukit Jawa As. Buat pembuatan kolam renang. Nah, ini mari kita Tasik Selatan. Nah, kolam renang yang sekarang ini kata Kang Akid jadi khusus untuk anak-anak dulu. Kalau untuk orang dewasa nanti dibikinnya di bawah sekalian sama villa biar bisa melihat pemandangan di depan. Dan kalau di pagi hari di sana itu bisa melihat laut juga, ada lalu lintas kapal juga kalau cuaca lagi cerah. Karena waas katingalina kanu jauh tuh, itu laut Cipatujah bisa katingali. Bahkan kalau pagi-pagi mah ada kapal, kapal juga bisa kelihatan dari sini. Dan kalau lagi musim ombak bisa kedengaran di sini jeleguran. Nah, pemandangan yang sangat menakjubkan. Di bawah itu ada kampung Pentut namanya, kampung Pentut. Ada Leuletak juga, ada Pongkok Nanggung, ada Ciorai, ada Pasir Tiru, Nagrak, Baru juga namanya di sana. Ada Kampung Cikadu, tapi Kampung Cikadu sekarang udah pada pindah, tinggal Kampung Pencut. Nah, nanti kita akan eksplor ke Kampung Pencut ke bawah tuh. Wah, sangat menakjubkan memang pemandangannya. Ada si Oke, kita lanjut tuh Rakit Tasik Selatan tuh, di depan ada si mama, kita sidak yuk biar tambah seru. Oke. Satu. Isin cenah si Ece mah yeuh geura nu nyisikan waluh. Waluh teh nyaeta labu, labu siu, labu nu aritna si Ece teh cenah ieu. Hah? Terang terang saha cenah ieu teh. Teu gaduh nami cenah ieu mah, teu gaduh nami cenah isineun si Ece mah. Nah, bisa. Kalau kita mampir ke sini ke Bukit Sumar sana, Desa Giri Mukti, ada si Ece nah pangmasakeun liwet waluh oke, tapi si Ece mah isineun ieu mah alim video. Mental apa? Mental ieu. Mental itu cikancas. Oh, kumaha engke pami seueur pengunjung ke TKD da bakal biasa. Pokok kudu ti ayeuna keneh teh. Latihan apa nya? Nya, urang pang ngomong ke cetes. Ternyata sangat seru tuh, di depan masih ada ibu-ibu yang lagi ngerumpi, kita sidak lagi biar tambah seru. Oke, tetap semangat. Nah, ternyata di sini banyak juga yang main, kasih ucul-ucul cik neng-neng anu garulis tuh. Iya, ke Bukit Sumarsana nya. Bukit Sumarsana pokoknya mah wah. Tah panggi warga Tasik Selatan amongan ka dieu biasa istirahat, nyenak liwat biasa. Ece di mana Sumarsana? Sukabakti. Oh, Sukabakti. Caket sareng Dian cenah. Nyi Isung. Nah, wargi ya teteh. Wargi sim kuring. Sareng cenah iya. Katangi. Cenah cenah. Tinggal kala isinan dia mah. Kala isinan sih. Oh, Cenining aduh artis tah ieu teh. Tah ieu teh artis Nining Maida warga Tasik Selatan ieu pernah sareng artis nah Nining Maida ieu teh. Ternyata suasana di kampung ini sangat mantap sekali di Bukit Sumarsana. Oke, kita lanjut ke sana. Dilarang lagi. Nah, rencananya pembangunan akan sampai ke sini karena sudah dilihat sama Bupati Tasik Selatan yaitu Pak Ade. Nuh, pembangunan rencananya mau sampai ke sini. Tuh, ke sana. Ini kebun teh luasnya ada 1,3 hektar lebih dan bisa dimanfaatkan sebagiannya itu dibikin villa, katanya villa juga rencananya ada di sini di Bukit Tenjawaas namanya karena Waas. Di depan ada hot mix menuju jalan Kampung Bojong Gambir itu di sana Kampung Bojong Gambir ada Bojong Randeg juga, ada Legok Lutung di sana itu. Tembusnya ke Cipatujah juga dari sini bisa. Oke. Sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini dalam acara ngevlog Bukit Tenjawaas. Sampai ketemu lagi di episode yang berikutnya. Nah, kali ini kita lanjutkan ngevlog ke Bukit Gamping yang sudah diliput sama iNews. Oke, salam sukses selalu untuk semuanya. Jangan lupa ngopi.